Ah, di hanapnya itu melentung, itu melentung kalbu. Ya. Maksud melentung teh ya. Kan ari tungtung nate dina waos nu handap nya. Tapi si letah anu samemeh dugi kana waos ieu antelna ka luhurnya pikeun naon? Pikeun ngadempet angin supaya henteu ageung teuing. Tah, dalamun si letah ka handap bakal jadi kieu. Tuh, angin teh bakal bijilnya, bakal kieu lamun di handap paletah teh. Ha. Pikeun jadi sa, maka bagian memeh letah kaluhurkeun melentung gitu. Tah maksud melentung teh kitu maksud ngaliwat kana waos luhur heula teh. Sa. Jang naon? Jang ngadempet angin, jang ngadempet sora. Dalam si letah di handap datar si letah teh langsung we kana waosnya bakal kieu. Ha, moal bisa jadi sirnya. Makana dipelentungkeun heula, maksud melentung teh lain si letah melentung tutupang ka dieu. Pas tungtungna nya. Tah. Tungtungna antel ka dieu, memeh tungtung antel ka luhur. Ngan maksud antel teh ngaliwat hungkul pas ka luhur mah teu rapet. Sa. Gitu nya. Jadi nya nu luhur nya nu hanap mah pikeun neuneukeun tungtung letahna, nu luhur mah pikeun ngadempet sora. Sa. Dalam nu hanap unggul bakal jadi ha. Tah, bakal keluar. Sa. Aina zai? Za. Sami antal nama ngan arisa mah naon kadar ngadempet na teh langkung naon langkung angang sa arizai mah rada dirapetkeun deui za ari antelna mah sami nya za tah logikana sapertoskeun kitu. Nah, jadi maksudna tungtung letah diantelkeun kana waos anu handap ngan peda samemeh tungtungna ngaliwat heula ka luhur kitu pikeun naon pikeun ngadempet sora sa didempet deui za kitu ari sod kumaha sod mah jiga sa ngan peda bagian letahna ngangkatnya di tukang so dipersempit deui ari sama datar si letah teh gigina teh aya so mah ada ngangkat henteu kieu henteu fo henteu kieu tapi tah sing aya nu tungtung letahna ka handap so tungtung letah tak nu jantan patokanana ayeuna ngucapkeun sin nya sa tungtungna mah di handap tak tapi memeh tungtungna ka luhur dalamun letah datar di handap nya lamun letah datar di handap bakal jadi kieu ha. Nah, makanya memeh tungtung nate kaluhurkeun supaya katahan si sora teh sa. Aina leuwih dirangkepkeun deui za. Tah ari sod mah tina sa nya sa. Ari sa mah si letah nate dihanap di tukang nate nya sa di tukang teh beulah gigirna sa datar sa ari sod mah rada dilingkupkeun maka jadi so sa ari letahna mah sami tungtungna mah kadinya keneh sa so jadi sod teh
sanes ngan saukur sin jadi o nya henteu kieu sa so sa so sa so ta henteu ngan saukur ngaganti huruf tina akana o tapi pas letahna rada di naon istilahna teh menggema carana menggema teh rada dilingkupkeun atunya gampangna mah sa so sa so sa so ngantung-tung letah masih aya dina waos anu handap ya sa so gitu nya. Coba aku cacarakan sin sa sa wa li sa sa na mi na mus ni musa sa si sa son so so wa li so so ma ni na mus ni mus so a si so a so a si so a si a si si terakhir nomor ke-15 tina nu 17 nomor ke-15 nomor ke-14 nya nomor ke-14 tina nu 17 nomor ke-10 tina bagian lisan nya eta mintor pilisani wa atropis sanayal mulia tina tungtung letah sareng tungtung waos sanaya anu dua palih luhur